Najan kiwariker memejehna mahabu pandemi virus corona di sakuliah Indonesia. Kaum muslimin di Sumedang, Tembong, Ting Aralet ngadeg-deg ka Masjid Agung Sumedang bikin ngelakonan ibadah sholat jumaah. Dina ronganana mah eta hal teh minangka ikhtiar keur nyinglar sumebarna virus corona, terutama ngrupa kewajiban umat Islam lebah ngelakonan ibadah. Sanajan pamarentah puseur provinsi turta daerah medalkeun maklumat ngeunaan pamahing nyorang kagiatan ibadah kalawan babarengan pikeun wargana, eta hal teh dinarnas-nasna henteu ieu mangaruhan kana kagiatan ibadah pikeun kaum muslim di Sumedang. Kawasan karandapan di Masjid Agung Sumedang, eta kagiatan ibadah salat jumaah berjamaah teh masih tetep dipaju. Ibadah sholat jumaah anu dilakonan ku kaum muslim dirong minangka wangun ikhtiar pikeun nyinglar sumebarna virus corona, turta mangrupa kewajiban umat Islam lebah ngalakonan ibadah. Secara ideologi saya sih yakin bahwa virus ini sudah punya alam. Jadi sebagaimana orang ditakdirkan meninggal kapanpun, tapi secara preventif kita wajib untuk berhati-hati, kita wajib untuk menjaga lingkungan, menjaga diri kita untuk selalu sehat. Diki Guntara, Bandung TV.